Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancagarapan ngalogat kitab Qomi Utubian ala mantumati syu'bil iman bagian halaman 26 bait K27. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fidaraini amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir tazahad wa'tiyanna bi'ghiratin a'rid anil malghati jud tatakarrom. Wasbir jeng kudu sobar anjen, tazahad kudu zuhud anjen, wa'tiyan jeng kudu ngadatangkeun anjen bi'ghiratin kana timuru, a'rid kudu ngabalieur anjen anil malghati tina ngomong goreng, jud kudu bageuran anjeun tata karom maka bakal mulia anjeun. Zakaro geus nyaritakeun saha anadzimu kinadzim fi hadzal baiti dina ieu bait khamsa syu'abin kana lima pirang-pirang cabang iman. Fayuqalu mangka dibahasakeun itu hadza bil atfi kalawan diatafkeun alama kana perkara sabako anu geus diheula itu ma. Wasu'batu sab'una jeng ari cabang iman nomor ke-70 eta asobru sobar ala to'ati netepan kana migawe pirang-pirang to'at hatta yu'adiya sehingga yen ngalakonan jalma hakana itu to'at wa alal musibati duniawiyati jeng kana musibah anu bangsa dunia behai su'la yastakhotu kalawan sakira-kira henteu ngarasa berat jalma hakana itu musibah wanil maksiati jeung jauh tina maksiat hatta la yaqa sahingga yen henteu tumiba itu jalma piha dina itu maksiat wa ala umuri nasi jeung kana pirang-pirang urusan manusia bi alla yukafia kalawan yen henteu ngabalieur jalma hum ka itu nas alama netepan kana perkara asau anu geus gawe goreng itu nas wa ayyatahammala jeung yen nanggung atana pinahan itu man atawa jalma lahum ka itu nas wa yafwa jeung yen ngahampura itu jalma anhum ti itu nas qala parantos ngadawu Al-Ghazali Imam Al-Ghazali fil ihya'i dina kitab Al-Ihya' kana lapad wasobru dorbani wasobru jeung ari sobar dorbani eta aya dua rupa atawa dua warna ahaduhuma ari salah sahijina itu dorbani eta badaniyun bangsa badan katahammulil masyaki sapertikeun nanggung nakamasyakatan bil badani dina badan wahua sareng ari itu tahammul eta imma bil fi'li bohnaha kalawan migawe kata'atil a'mali sapertikeun migawe pirang-pirang amal asyaqati anu berat minal ibadati nyatana tina pirang-pirang ibadah wa ghairiha jeung salianti itu ibadat wa imma bil ihtimali jeung bohnaha kalawan bertahan kasobri sapertikeun sobar ala dorbi asyadidi kana tenggelan anu tarik wal marodi jeung gering al-azimi anu gede wadalika jengari itu madukur yakunu eta bukti itu dalik mahmudan eta anu dipuji ida wafako dimana-mana meneran itu dalik asyara kana syara wasanihima jengari anu kaduana itu dorbani eta nafsiyun bangsa nafsi faingkana mangkalamun bukti itu sobar eta anisahwati ansahwatil bakni tina syahwat beteng wal farji jeng syahwat farji sumia maka dingaranan itu sobar ifatan kana ifah artina karaksa waingkana jeng lamun bukti itu sobar eta fi musibatin dina musibah sumia maka dingaranan itu sobar soboron kana sobar watadodu jeng ngalawanan hu kana itu sobar naon watadodu jeng ngalawanan hu kana itu sobar naon halatun tingkah tusama anu dingaranan itu halah al-jaza'a kana ngarasula
Wa ingkana jeung lamun bukti itu sobar eta fi halil ghani dina tingkah benghar, sumia mangka dingaranan itu sobar dobotun nafsi kana dobotun nafsi hartina mengkek nafsu. Wa tadadu jeung ngalawanan hu kana itu dobotun nafsi naun halatun tingkah tusamma anu dingaranan itu halah al batro kana bator hartina bungah kupedah lacut, bungah kupedah maksiat. Wa ingkana jeung lamun bukti itu sobar te eta fi harobin dina perang wa muqatalatin jeung dina silih paehan tusamma mangka dingaranan itu sobar saja'atan kungaran saja'ah hartina wanian. Wa yadadu jeung ngalawanan hukana itu sobar sobar saja'ah naon al jubnu jubnun hartina borangan. Wa ingkana jeung lamun bukti itu sobar eta fi kadzmil ghaidhi dina nahan ambek, wal ghaidi tegesna ambek, sumia mangka dingaranan itu sobar hilman kana hilim. Wa yadadu jeung ngalawanan hukana itu sobar hilim naon atadammuru tadammur hartina nyiksa atawa ngabales. Wa ingkana jeung lamun bukti itu sobar te eta fina ibatin dina balai mud jarotin anu anyar datang, sumia mangka dingaranan itu sobar saata sodri si ata sodri kana jembar hate. Wa yadadu jeung ngalawanan hukana itu sobar hate atawa si ata sodri naon addajru rupak hate wa tabarrumu jeung tegesna rupak hate wa dayku sodri jeung tegesna rupak hate. Wa ikana jeung lamun bukti itu sobar te eta fi ihfa'il kalami dina nyamarkeun omongan, sumia mangka dingaranan itu sobar kitmana sirri kana nyumputkeun rahasia. Wa sumia jeung dingaranan saha sohibuhu anu ngabogaanana itu sobar kul katuman kana ngaran katum hartina tukang nyumputkeun. Wa ingkana jeung lamun bukti itu sobar te eta an fudulil aisi tina leuleuwihan kahirupan, sumia mangka dingaranan itu sobar zuhdan kungaran zuhud. Wa yadadu jeung ngalawanan hukana itu sobar zuhud naon alhirsu kadademes. Wa ingkana jeung lamun bukti itu sobar te sobron eta sobar ala qadrin yasirin netepan kana ukuran anu saeutik minal hududi nyatana tina pirang-pirang bagian, sumia mangka dingaranan itu sobar qanaatan kana ngaran qanaat. Wa yadalu jeung ngalawanan hukana itu sobar qanaat naon asyarrahu sarakah. Paaksaru akhlaqil imani mangka ari kaseseueuran akhlak iman dahilun eta anu asup pisobri dina sobar. Intaha paragat kasauran Imam Al-Ghazali. Walidzalika jeung karena kitu kola parantos ngadawu Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana lapad as-sabru nisful iman, as-sabru ari sobar eta nisful iman saparona iman, wal yakinu jeung ari yakin eta al imanu iman kulluhu tegesna sakabehna itu iman. Wasubatul hadiyat was-sab'una wallahu alamu bisawab. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.